ya. Kalaupun toh sekarang identik mereka Nabi Isa tetap sama dianggap agama kita, agama Islam. Punten-punten maaf saja ya. Seluruh nabi dari Adam sampai Nabi Muhammad SAW agama sama. Namanya Muslim. Muslim ya. Arti Muslim itu kepasrahan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua agama tidak ada yang selain Muslim. Semuanya agamanya Muslim, Islam ya. Lihat dalam ini wajhatu wajhi fatrus samawati wa ardi muslimah wa ma ana minal inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Minal muslimin kelompok di nabi-nabi pun mengajarkan ketauhidan semuanya. Jadi agama naon ada Muslim. Adam, Nuh, Idris, Soleh, Ibrahim terus sampai ke Muhammad SAW itu Muslim. Agamanya Muslim. Islam kepasrahan diri, taat, tunduk, patuh terhadap peraturan Allah Subhanahu wa taala, itu pasrah Islam. Lamun nabi na urang ayeuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berarti gerbong kang jadi Muhammad kepasrahannya itu sama di ralat ya, di kompilasi hukum yang tepat pada kitab Injil, Taurat dan Zabur dalam Al-Qur'an. Ketika engkau baca Al-Quran sama dengan membaca kitab Taurat, Injil, dan Zabur. Makanya para mufasir menjelaskan dalam surat Al-A'la, sabis Al-A'la ayat 2 ayat terakhir itu ya. Inna hadza lapis suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa ya. Awas, teu disunahkeun, teu dianjurkeun lamun salat dura salat. Ketika baca Al-Qur'an inna hadza lapis suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa sok gandeng alaihi wassalam gitu kan. Lamun teu disunatkeun jadi makruh meureun ya. Nu awas. Kiaina disarua inna hadza lapis suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa gembrong alaihi salam atau alaihi wassalam. Itu nah. Mangga yang dianjurkan untuk menjawab ya ketika ayat 1 dalam surat At-Tin alaihissallahu biahkamil hakimin itu dianjurkan. Lihat dalam tafsir Ibnu Abbas Tarwil Mikbas bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Yang kedua dalam surat Al-Ghasyiyah ya inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum Allahumma hasibni hisaban yasira. Dua surat itu. Yang lain tidak. Kemudian kalau untuk ayat 15 tempat ayat sajadah jelas itu mah kalau sujud tilawah bacaannya sajadah wajhil ladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basara bihauli wa quwwati fatabarak asal khaliqin. Itu mah jelas hadisnya ada. Setiap kau temukan membaca ayat-ayat yang berhubungan ayat sujud, ayat sajadah ya, mau itu larangan sujud, perintah sujud, maka dianjurkan untuk sujud tilawah. Sama sujud tilawah itu karena posisi kita dalam keadaan suci. Dalam sholat pun urang langsung sujud eta mah lain sujud rukun salat namina sujud tilawah. Henteu ge teu naon-naon, tidak apa-apa. Bahkan kalau jadi fitnah ya, sebelum dilaksanakan seorang imam bicara dulu ya. Sebelum qomat ya. Mohon maaf, punten bilih engkin pribados nuju nangtung teu rukuh langsung sujud eta sanes sujud rukun salat tapi namina sujud tilawah. Mungkin insyaallah orang baca upami teu khilaf dina surat Al-Alaq ieu aya kalimah wasjud waqtarib ya, wasjud waqtarib, maka bersujudlah ya. Sujud dami sujud tilawah bejaan naonna cara macana sabaraha kali sakali sing kade ya. Lain sujud sahwi sujud sahwi sabaraha kali. Ketika sujud orang ninggalkan sunat abad salat maka dianjurkan untuk ditamal ku sujud sahwi seberapa kali? 2 kali. Ayat punya cukup sekali teu naon aya eta keteranganna atau gede itu ini kitab sampai tengah we ya. Ayat kedua kali berarti sekali. Sujud naon teh? Sujud sahwi. Ari sujud tilawah mah jelas ya, sujud tilawah. Kumaha lamun ayat tentang syukur, apakah kita namanya sujud syukur? Teu dianjurkeun waktu hayang leuwih urang sujud syukur kitu mah. Tidak. Kalau ayat sajadah baik yang membaca atau yang mendengarkan ya, maka menghadaplah engkau kiblat langsung sujud. Ari sujud kumaha teu kudu menghadap kiblat ka mana we? Ari sujud tilawah mah urang baca Quran, malik ka wetan nya, teu malik ka kiblat. Ya. Kumaha tah carana? Beres bet urang baca Quran, lat sujud di dinya ya. Sujud naon namina? Sujud tilawah, membaca sajadah. Di luar salat, di luar salat
ya dianjurkan eta untuk sujud tilawah. Ketika ayat-ayat yang khusus tadi itu ya, seperti ada kalimat alaihissallahu bihakamil hakimin, maka kata Ibnu Abbas dalam tafsirnya Tabligh Mikbas dianjurkan tadi itu. Ketika engkau baca alaihissallahu bihakamil hakimin, baik yang membacanya ataupun yang mendengarkannya, maka dianjurkan, ya dianjurkan bukan diwajibkan. Berarti kalau dianjur mustahab sunat lah, dipigawe menang ganjaran, teu dipigawe teu naon-naon. Ngan lamun teu disunahkeun berarti lawan sunah naon makruh. Ya. Berarti orang teh naon tah mun teu disebutkeun tadi teh inna adalah bisupil ula supi Ibrahim wa Musa alaihi wasallam teu dianjurkeun ya. Tidak dianjurkan. Seperti apa bedanya orang ngajak anu sholat assalamualaikum waalaikumsalam. Ya. Oke, nah saur sapari dikaterangan ana eta dina mufasir inna hadza la fi suhufil ula sufi Ibrahim wa Musa, maka barang siapa yang membaca tuh surat Al-A'la, ini hikmah fadilah membaca surat Sabihis ya atau surat Al-A'la, maka kita sama dengan ya membaca kitab Taurat, Zabur dan Injil, pun pahalanya sama dengan pahala orang-orang yang beribadah pada zaman umat Nabi siapa? Tempat-tempatna dihampurana sagumna minta penghampuran seluruh umat Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Daud ya. Makanya itu ayat suka dibaca atau kalimat di antawis hari raya na idna orang mukmin umat Nabi Muhammad ya. Di mana? Yaitu ketika kita mampu membersihkan diri kita, mampu mengucap eling niat karena Allah, membaca kalimat tauhid. Namana kalimana qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Ya kebahagiaan, kesuksesan umat Nabi Muhammad SAW itu nyata. Qad aflaha, qad nyata sungguh bahagia, sukses. Man tazakka, orang yang selalu tazkiyatun nufus, yang selalu membersihkan dirinya. Wa dzakara asma rabbih fasalla, dan terus-menerus mengingat nama Tuhan yang tinggi. Wa dzakara asma rabbih fasalla. Terus beres urangnya pas salat. Nah, di antawisna eta kalimat itu wada karum takbir Allahu akbar Allah beres takbir naon tah salat. Ya. Banyak penafsiran tentang hari raya. Hari raya itu hari raya orang mukmin kembali kepada kesucian yang sebenarnya, yang seutuhnya. Bukan baju yang baru, bukan celana yang baru, bukan sorban yang baru, bukan rumah yang baru ya. Tapi ya majikan banyak lain ya. Oke. Coba cenah Nabi Isa kaula oge cenah eupan sok sieun kaula pada prinsipna ieu asa dosa dianggap pangeran gitu kan, jeung inung kaula min dunillahi salian ti Allah wa inni la yuhimmunil yauma illa nafsi. Kusab kitu saena kaula boro-boro mikiran naon wae kecuali kaula madina poe ieu la yuhimmu teu aya terbestit anu bakal ngaganggu kana pikiran kaula fokus we dia poe mah nyalametkeun diri kaula illa nafsi. Walakin ara'aitum in kana lihadikum bid'ah ya. Teruskeun. Tetapi apakah kalian semua melihat, berpikir walakin atum in kana lihadikum nya lamun aya li ahadikum di antara buat maraneh kabeh bid'atan ya satik ya bid'ah sedikit saja. Paja'alaha fi kaisin tsumma khutim ala akan yusul ila makana fil kais. Lamun teh mah kaula boga bekal bid'ah sedikit saja, genggaman harta, bid'ah teh bid'ah harta ya. Atau perulukan biji bid'ah. Lamun ayeuna buat kalian kaula boga paja'ala kemudian kulo jadikeun eta bid'ah kana eta bid'ah fi kaisin dina kantong tsumma khutim alai kemudian eta ku kaula bisa naon tak dibagi-bagikeun tetapkeun alaiya dina eta bid'ah. Akana yusolli ilama fil kais, apakah akan memberikan rahmat ya ilama mafil kais akan memberikan kesejahteraan kepada yang lain dina hijrah teh tsumma yubdal khatam fayaqul la yaqulu inna Muhammad ingat ya khatam teh ya non cincin ya tsumma khatam kemudian khatam bisa lamun khatim ya tsumma khatama kemudian kami menungtungan ya alaiha ku eta bid'ah akana yusolli akan bisa memberikan rahmat syafaat ilama kana fil kais anu aya dina jero kantong kaula kantong naon ngaranna kais teh model ibarat di bawah teh nama teh
Nah namanya baradang teh karenong ya karemong ya inkana pokokna ada tuh sot mangga atuh mana lamun teh mah anjeun ningali ka kaula ya inkana li adakum saeutik we kitu babawaan atawa pikeun untuk mere syafaat ka anjeun moal kudu dingkekeun kalau bagi-bagikeun meureun teh nya hatta yutu sehingga seep lah hatta yutu khatim eta sehingga seep ya al khatam lamun teh mah ieu khotam cincin atau boga kekayaan kaula model kitu ya dibikeun bagikeun kabeh tah payakuluna la sot mana atuh hayang mah kaula ge boga hoyong cara anjeun marane kabeh payakul mah boga teh sot supaya kaula hayang salamet kalau ge payakuluna la cek eta jalma-jalma la bujeng-bujeng payakulu makanya ras anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khatamul anbiya kieu atuh teu aya saeutik acan kaula teu boga harta naon aya mah kieu teu aya deui sanajan sakedet sanajan saalit Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya payakulu mangka nyarios eta Nabi Isa anna Muhammadan payakulu ya paya namanya Muhammadan lamun tos sekolah inna ya ilam anna lamun tos sekolah yaqulu berarti inna ya lamun ilam alima ya lamu anna dipatahkeun hamzahna ya lamun tos sekolah kila atau yaqulu inna ya payakulu maka nyarios eta Nabi Isa inna Muhammadan sa nyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya lamun kabeh ieu disebutkeun panutup ya khatam lamun khatim khatamul anbiya eta panutup sakabeh nabi wa qad wafal yauma jeung nyata sungguh bakal nyumponan dina poe ieu wa qad ghafarallahu ma taqaddama min dambi wa ta'akhir ingat sungguh Allah bakal ngahampurakan segala dosa perdosa anu geus kaliwat min dambi wa matakhor jeung dosa-dosa anu bakal kalangkung anu bakal dongkap uktuhu ya ain makilah kusabab anu diberi hak prerogatif ya sarjana saeutik komo ieu bari jeung seueur lamun kaula ya lamun arajeun boga kaula ge perlu tah ya naon teh anu harta anu diboga ku anjeun lamun dimawa ayeuna kaula ge perlu ada mana atuh ayeuna ge matak akana yusol ya son moal teu seep beres ngan ayeuna mah lain sugan-sugan kaula yakin Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai panutup lamun abrulah nabi kabeh ya mana panuntungan tah aya we tah anu bisa nyebut eta kusabab teu aya panuntungan lamun aranjeun nyaho terang saha panuntungan kabeh nabi berarti pasti nyebutkeun saena panuntungan nabi teh Kangjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatamul anbiya tah khatamul anbiya ieu wa qad wafal yauma nyata sungguh geus diberi hak prerogatif bakal nyumponan dina poe ieu sungguh bakal nyumponan cacap kabeh tah Allah bakal ngahampura Allah geus ngahampura Allah tos ngahampura mata kodam makana sakabeh dosa min dambihi tina dosa-dosa anu geus kalangkung wa mata akhara jeung dosa-dosa anu bakal payunan utuhu sok daratang ka Muhammad payatunahu mangka daratang eta sakabeh jalma ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam payaqulu nah ieu sampai man payaqulu mangka ngandika nyarios ka Muhammad ana laha ummati gitu ana laha ummati summa yakhiru sajidan tatal arstu ka sujudi sholati fayuqalu ya Muhammad saur Muhammad ana laha ari kaula laha tetep ya anu sabat ummati ana laha kaula teh boga naon umatku ana laha kaula beserta kaula ieu laha ummati tetap tuh anna laha sanya kaula laha tetap kaula laha ummati Kangjeng Nabi Muhammad nyebutkan ummati ya ngadeus ka sabereun ka Allah subhanahu ya Allah ana laha ummati kaula keur waktu hirup kapungkur mana umat kami nitipkeun umat kami mana ayeuna puktoskeun ya Allah ummati summa yakhiru sajidan ya summa yakhiru sajidan maka kemudian jungkir balik ya yakhiru sajidan hadis tahtal arsi di bawah aras ka sujudi sholati ya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ningali eta bentukan aya ieu maluk eta disebutna nyuhunkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga Nabi Muhammad tersungkur sujud tahtal arsi bawah aras ka sujudi sholati seperti sujud salat Kangjeng Nabi saking kunaon tah bela ka sahana
ka umatna keur waktu jumenengna ayeuna keur waktu dibuat campur batu mus ka Nabi Adam ka Nabi Nuh ka Nabi Musa ka Nabi Isa ka Nabi Ibrahim darokap tinggal terakhir ka Nabi Muhammad. Inilah hak prerogatif yang diberikan oleh Allah kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sujudna Kangjeng Rasul supaya sujudna dina salat payuqalu mangka dicaroskeun aya nu nyaroskeun ya Muhammad irfa ra'saka ulah tunggu kitu angkat mastaka anjeun wahai Muhammad. Tuh saud Allah kan ada suara langsung manggil ke Muhammad ya Muhammad irfa ra'sak wasal tu'ta washfa tusyaffa ya teu kudu naon teu kudu tersungkur sujud kaula geus nyawa umati kan di bawah aras Kang Muhammad naon berarti teh sujud sebagai sujud ya salat aya nu nyaros Allah ngandika ya Muhammad irfa angkat mastaka anjeun wasal penta naon anu pikayan tutok bakal dibere anjeun wasfa salat penta syafaat anjeun naon hayang pikayan syafaat anjeun tu syafaat teu kudu teh bikeun ku anjeun tah syafaatan wasfa tu syafaat. Jadi syafaat wasilah ya permintaan Kang Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti dieu keneh di alam dunia keneh kudu hari pan nabi tos nyarios meureun di antara anjeun anu hayang meunang wasilah syafaat pertolongan media menuju kebaikan teh di antawisna Al-Qur'an nyebutkeun wabtaghu ilaihil wasilah sok petengan wasilah pikeun menang syafaat teh matak jelema anu hayang menang syafaat Kangjeng Rasul termasuk hayang matu khotimah beres adat doana ulah tinggalkeun Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was sholatil qa'imah ati sayyidina Muhammadanil wasilata wal fadilah wab'athu maqamam mahmudatu anta nanti janji Allah tuh maqamam mahmudatu anta innaka latuh muajalir janji Allah mah jelema anu hayang menang syafaat hayang tepatkeun maqamam mahmuda di tempat anu kece dipujina di antawisna jelema nu sok ngabiasakeun ngadua tos adan tong lulucon tong dianggap heureuy jelema rata-rata jarang tah kecuali nu naon we anu adana nu ada mah cuek bari jeung ngobrol itu adan urang ngobrol eta bakal dikucuran ku ceti mah pan. Jadi dari kitab Mutalal Hadis dijelaskeun dina kitab Bisul Ibad dijelaskeun di antawis urang hayang menang syafaat ti Kangjeng Rasul teh biasakan setelah adan itu berdoa. Kenapa? Ini jelas. Jangan diragukan lagi hak prerogatif Allah yang telah diberikan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang syafaat ini. Jangan sekali-kali kita terbersit di hati ini, urang menang syafaat, yakin moal bisa syafaatan? Ya, moal eta mah moal syafaatan. Bab teu percaya, matak tara ngadunga atas naon teh. Ya. Atas adan teh. Ya Muhammad irfa ra'saka wasal tuqta washfa tusyaffa. Payar pau mangka ngangkatkeun Kangjeng Rasul ra'sahu kana mastakana wa yashfa fi pasil qada wa yashfa fi pasil qada lanjut Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyapaatan memberi pertolongan fi pasil qada'i dina eta pemisahan untuk menentukan keputusan hukum ya fi pasil qada tidak ada satu orang pun nabi hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsumma inna ahlal mauqifi kemudian sayeuna eta sadayana warga mauqif ya anu cicing kita tempat yang sorifuna min hadal mauqif tiasa naon tah tiasa beko tiasa bubar yang sebut teh ti tempat anu mencekam tadi teh nya pan ngaregon hisaban teh ka mana digiringkeun eta ilal hisabi ka tempat hisaban perhitungan amal. Jadi yaumul hisab iya hisab itu diawali dengan apa dulu rentetannya ya eta dita jelema kabeh bakal menghadap hawan Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu diceceulakan aya dua jalan aya hawan memeh sirat aya entos nyukang teh kamari entos dijelaskeun nah ieu berarti hisab perhitungan amal engke aya mizan dihitung heula amalna yaumul hisab batak begitu inna ilaina iyabahum tsumma inna alaina hisabahum dinas al-ghasyiyah inna ilaina iyabahum semua pun akan kembali kepadaku tempat kami terakhir sahut Allah inna ilaina iyabahum tsumma inna alaina hisab kemudian jadi alamun make pak mah ya itisol bapak tsumma inpisol ya wa tsumma tartib bin pisoli wa fa'u bi tartib bin pisoli ya kalau pakai pak wal fa'u ya tartibu bitisol itu mah pak mah huruf atokna itisol nyambung lamun tsumma mah aya antara heula
ya inpisol wa tsumma tartibi bin pisoli ari nganggo huruf tsumma mah inpisol aya jarak heula tak ieu nganggo naonna nganggo jarak heula maka ngagunakeun we tsumma kamana digiringkeunana ieu sageus di mauqif anu tempat mencekam teh yan sorifuna min hadal mauqifi ilal hisabi ka tempat perhitungan amal urang ngadoa teh meureun Allahumma hasibni hisaban yasira ya Allah mugi Gusti ngahisab menghitung amal abdi kalawan hisaban anu kacida entengna nya wala yanalu syai'un min hadal haulil anbiya wal auliya wala sa'il ulama liqa ta'ala la yahzunumul faza'al akbaru fihim aminuna min adabillah lakinnahum yakhafuna khaufa ijlan wa i'dham saur dina ieu keterangan langsung wala yanalu syai'un moal meunang syai'un hiji perkara wala yanalu syai'un min hadal haulil anbiya tina ieu karieuhna para nabi para aulia wala jeung sadayana para ulama ya kabeh oge wala ya moal bisa mengkol ya nala yanulan atawa wala yalu moal bisa mengkol sakatiap perkara min hadil haul moal bisa lepas lah gitu nya moal bisa naon moal bisa lepas moal bisa tipeleset moal bisa nyengsar sakabeh jelema ya sakabeh perkara min hadal anbiya tina ieu naon ya min hadal anbiya min hadal tina ieu kariweuh arek al anbiya wal auliya wala sa ulama jeung sang para ulama liqa ta'ala la yazmul fazaul akbaru qaum aminun ya min adabillah lakinnahum yakhafuna khaufa semuanya pun akan melebatkan walaupun aminun ingat la yazunhum mual naon mual ngasaan langsa mual merekan langsaan masuk al fajau di yauman kaget al akbar mun kecil gini al fajau akbar fahum aminun kada mereka para aminun eta ariman kabeh min adabillah tidak sia Allah tetapi na lakinnahum yakhafuna ya kabeh naon mual menang kana langsaan ari para nabi para syuhada para ulama saleh mah ngan rasa takut ada kan cemas was-was aya walakinnahum ya tetapi mereka yakhafuna ya bakal merasa ketakutan ada cemas aya dong aya ingat Nabi Adam ge merasa cemas ya Nabi Nuh Nabi Ibrahim karena punya kesalahan tadi teh apalagi kita ya lain kelompok wali ulama ge teuing urang mah ulamna naudzubillah mudah-mudahan sing jadi sieun ku Allah ulama yang dimaksud di sini ya sieun ku Gusti innama yakhsyallaha min ibadil ulama sing yakin we ulama itu bukan karena sorbannya, bukan karena jenggotnya panjang, bukan karena tarangna hidung tempat tidagor 17, bukan. Yang namanya ulama itu innama yakhsyallaha lihat ulama aradu innama yakhsyallaha min ibadil ulama. Awas bukan ulama, aya ajengan innama yakhsyallahu. Cenah innama yakhsyallaha makmuna diulang muqaddam innama yang pastina sungguh bakasieun ka Gusti Allah sapa min baditi sebagian teh jelema teh al ulama. Innama yakhsyallaha min ibadil ulama'u sungguh pasti bakal rasa sieun ka Gusti Allah saha di antara sekian manusia makhluk itu nyaeta al ulama'u jelema makhluk naon wae oge kitu mah ayanya ceuk Ustaz naon anu dilarang teh Gus Nur ya termasuk hewan ya ternyata nah maksud di sana itu mimbadi itu innama yakhsyallaha min ibad ini hamba Allah adalah yang dibagi ibadah jin jeung manusia kade ulang lain tentang al ulama setiap makhluk mana manusia jeung jin anu boga sifat sieun ku Allah itu disebutnya ulama masyatillah ya yang punya rasa takut pada Allah. Nah itulah para nabi para aulia henteu ari kudu langsa mah ngan ingat lakinnahum yakhafuna khaufa ajlalin banget sieun anu banget wa domin ya banget sieuna anu banget bertubi-tubi bener-bener banget sieuna sieun jeung sieun ya tapi ingat waqila innal ladzina habu ila ambiya'il talabi syafaah mudah-mudahan urang tiasa patepang deui dina ngalajengkeun ya masalah syafaatul bagi Rasul anu sakedap deui panginten khatam ya aya dina
ridho maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqih ahlana wa qarabatil lana fi dinina, tawassalna bi ta'allumin tawassalna bi ta'limin, antarzuqanal wasi' wa antarzuqal amana ya Rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala nabi wal kullihimi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qaimah ati sayyidina Muhammadan al wasiyata wal fadilah wab'athu maqamam mamnun wa'adahu innaka la tukhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.